Makanya nanti data yang terakhir di salah satu surat kabar di Amerika, sekarang hampir 60% anak-anak itu screen time. Screen time itu budak loba nyoko HP. Dugikeun datana 8 dugi ka 12 jam urang kali ayeuna teu lesot tina HP. Sakapeung HP teh parbut jeung indungna. Budak hayang daring, indungna hayang tiktokan. Tetapi yang menjadi persoalannya adalah apa? Ternyata pandemi ini mengobrak-abrik semua. Ida laki tahu pasallim alaih. Ayeuna mah salam wae ngaderek deui Pak. Cek Nabi lamun penak salam gabrug. Ayeuna mah rek digabrug ge sieun salah. Naon sababna? Bisi nu digabrug mawa virus. Semua muncul seperti itu dalam pikiran. Di lemur mah alhamdulillah Pak. Kalau bapak ibu main sok lada ka kota sakedik, ieu teh deg-degan Pak. Urang teh rek salam deg-degan. Matak Nabi nyebutkeun di antara sedekah itu biwajhin talqin, bertatap muka, itu sedekah. Sedekah. Ibu-ibu bapak-bapak tiasa tepang jeung sim kuring kieu da gampil lah dina FB dina YouTube mah gampil, tapi tepang kieu mah nilai sedekahna ageung jeung teu kudu make pulsa. Nya. Dan ini menjadi tidak ada. Kemudian yang kedua, wa idza da'a fajibhu. Sekarang orang muhajat, mewalimah, mau mengadakan acara itu ketika diundang datang. Ayeuna mah dibates. Omat lamun rek hajat tong loba teuing nu diundang. Itu sudah mulai ini juga, Pak. Ini juga sudah mulai tidak ada. Malahan kalau nanti upacara di gedung-gedung sudah dibatasi. Sampai ibu bapak lamun hajat di lemur bade tuang wae eta teh nu anu ngalebetkeun tuangeun teh eta teh teu kenging ku urang kedah ku itu kudu ngajaga jeung itu ge ngangge ieu sarung tangan urang teh teu bisa ngeduk badan teh kumaha itu atuh rek ngeduk badak rek ngeduk deui ke daerah kodo itu teu kenging napa tos kumaha abdi we jadi kan ieu teh jadi masalah itu nya. Urang alhamdulillah di dieu asa aya kedukeunana. Di batur mah tinggal di kedunan dugikeun ka deungeunna wae di alas ku batur Pak, di onangan teh. Aslinya Bu, saya sampai begitu ya Allah geus mending tong dahar naon teu badag sakitu we. Jadi kan jadi persoalan. Wa idza marida fauduhu. Apabila orang sakit kata Nabi dijenguk, ayeuna mah teu meunang. Lamun aya nu teu damang teu kenging dilomok ayeuna mah Bu. Malahan tos di bejaan mun aya nu gering nanyakeun heula gering naon covid lain coba gerapan kapungkur mah henteu atoh aya jalmi teu damang teh ayeuna mah aya nu teu damang teh deg-degan nepikeun ka ditaros heula kunaon panyawatna. Ini berarti luar biasa hakul muslimi ala muslimi situn ini sedang diobrak-abrik dengan makhluk yang sangat kecil, partikel yang sangat kecil itu namanya covid, istrina namina corona. Teteh salaki pamajikan, covid salakina, corona bojona, nya teteh. Jadi ieu teh duanana teh duet luar biasa, dan itu terasa sekali. Wa idza atosa fahamidallah fasyamitu. Apabila Anda bersin maka ucapkan alhamdulillah dan doakan. Ayeuna mah anu bersin ngagajeleng. Curiga. Kenapa? Orang sampai bersin saja itu curiga. Asia covid gitu Pak ayeuna mah. Padahal bapak-bapak ibu-ibu Allah kasih pertahanan dalam tubuh kita. Kenapa? Karena virus ini kan mekanismenya masuk dulu ke hidung. Kalau ibu bapak bersin itu artinya virus tidak akan turun ke bawah, tidak akan masuk tenggorokan. Tapi kalau ternyata tidak bersin, virus masuk ke tenggorokan, tasok atel. Nah begitu. Kalau ternyata dia itu tidak masuk ke paru-paru, dia batuk Pak. Begitu dia batuk, virus keluar lagi supaya tidak masuk ke paru-paru. Tapi kalau dia tidak bersin, lalu dia tidak batuk, maka si ataupun si virus masuk ke paru-paru. Itulah cara kerja virus. Maka Allah kasih pertahanan yang bagus dalam tubuh kita. Apa? Sebetulnya di dalam sudah ada. Apa? Ibu bapak, mata lamun budak loba kesan sok sehat. Murang kali lamun ngesan sok sehat.
Kenapa? Karena dia mengeluarkan antibodi. Dia antibodinya keluar. Karena keringat adalah salah satu untuk membuat antibodi itu kuat. Maka ngeluwut di bumi pasti haree. Lain menoba duit. Nah, dia mah duit teh boga cicing di imahnya puguh atuh. Jangan migren, vertigo, asam urat, kolesterol. Wah, pabeulin Pak asup penyakit teh eta mah sugan mah klinik we. Karena apa? Karena manusia seperti itu cara kerjanya. Maka oleh Allah dikasih, dia bersin, dia itu Said Nabi, lamun anu bersin, alhamdulillah. Doakan yarhamukallah. Kemudian doakan lagi yahdikumullah wa yuslihu balakum. Pertanyaan saya mudah saja. Di antara organ tubuh kita yang 24 jam istirahat, tidak istirahat itu jantung. Begitu orang bersih, itu diistirahatkan 2 detik jantung kita, Pak. Mata anu jangan bersih mah alhamdulillah jantung istirahat. Cek kalau istirahat capek ting. Kenapa? Maka bapak-bapak rata-rata, ibu-ibu hampir paling banyak kematian itu dari serangan jantung. Naon sababna da jantung mah capek. Unggah dinten, bapak unggah dinten, bu jantung mah 24 jam peredaran darahnya. Berbeda dengan otak yang sekali-kali istirahat ketika tidur. Berbeda dengan yang lainnya, ginjal aya istirahatnya, jantung mah henteu. Makanya kematian tertinggi sebetulnya di dunia, yang pertama adalah kanker, yang kedua adalah jantung. Kemudian orang jarang yang mati dia itu karena flu, jarang. Enggak ada. Malah saya kira nggak ada yang sampai meninggal dunia. Karena apa? Karena berbeda konsep cara kerjanya. Waida mata pat bahu jami nu ngantunkeun wae upami corona mah teu tiasa dijajabkeun. Ini hebat menurut saya. Haji sudah berhenti, betul kan? Salat sudah jaga jarak. Hampir rukun Islam, haji yang terakhir itu sudah tidak boleh tahun ini. Dan hakul muslimis ala muslimis situn pun ini sekarang sudah mulai kalau kita tidak istiqomah. Makanya bapak-bapak ibu-ibu, alhamdulillah saya bersyukur bisa datang ke sini dan melihat anak-anak haflah imtihan. Keun Pak, namun aya budak salah bu tong disenserikeun antep we. Bisi ayeuna budak kuduna tarik kabelah ditu, ayeuna maneh kabelah dia keun bae antep. Penting mah tong tiga berus we. Kan baik, tong dicarekan di handap ngaranna ge budak untung daek ka hareup. Aya budak kaita dina imtihan eta nya keur memeh kana panggung kuliah ayyuhal kafirun lancar. Eta lancar memeh naik. Begitu naik ka panggung eta Pak kuliah 1/2 jam teu kapanggih lakum dinukung. Hahapeun we wala antum indungna dihandap molotot. Eta sakitu tadi apa ka mana lakum leungit teuing atuh cenah budak dicarekan eta meunangan lakum. Halawora tapi saur simkuring biarkan dia. Kenapa? Karena bagi bapak ibu tidak perlu melihat mana salah. Karena apa? Anak sudah naik itu mentalnya luar biasa. So, ibu cobaan ku bapana naik tong maca kuliah anak we heula can tantu lancar malah joanan ku budak ya sok nya da lalawora eta teh mata tong nyengserikeun budak naik ka luhur teh naon sababna mentalna eta teh diuji luar biasa. Malah saya begini kemarin saya ngisi acara Pak itu di satu sekolah aya ku aneh eta sekolah anu dibere hadiah teh ranking ka bocot. Pan urang mah biasana ranking ka hiji, kadua, katilu, ieu mah sakola dibere hadiah ranking ka bocot. Pokokna mah aya nu ranking ka bocot menang hadiah. Saya ngobrol dengan gurunya, Bu, asa teu kaharti sakola, di mana ge sakola mah ranking ka hiji, dukin katilu dibere hadiah. Nah, ieu mah ranking ka bocot dibere hadiah. Ustad, kusabab naon? Ieu mah penghargaan kanu belet. Naon sababna? Sabab aya nu belet ieu aya ranking ka hiji kitu. Sabab lamun aya nu belet ieu mah aya ranking ka hiji kitu we jawabanana. Ku simpulin kada kaharti oge. Nah ieu teh moal aya efek ka barudak ieu hayang bareut kabeh. Moas, nah usah biasa we. Kenapa? Karena orang yang ranking pertama dia itu ternyata berterima kasih kepada ranking yang terakhir. Jadi yang ngomong begini, terima kasih ya karena dengan Anda saya jadi ranking pertama. Coba lamun ranking ka hiji kabeh sakelas pandir. Tah dugikeun ka kitu. Eta mah sapertos aya murang kali teh viral dina video. Dia mengucapkan begini, terima kasih corona karena engkau aku naik kelas tanpa bertemu dengan guru dan murid.
Jadi si budak teh naik ke kelas 2 teu papangih jeung guru, naon dadaring terus teu papangih jeung murid. Jadi dia berterima kasih kepada corona. Nganuhunkeun ka corona. Jadi marukana cek budak teh corona teh lembaga pendidikan. Padahal corona teh penyakit. Nganuhunkeun ka corona. Kalau bisa aku katanya sampai kelas 6 begini. Atuh lagi sigana ye corona teh eureun teh doa ti budakku ieu. Jeung doa nini teh anu dipasihan sembako ku Satgas Covid. Ma, iya ya sembako ti saha ti corona. Ngebageur corona cenah. Ma masalah rumah tangga can aya nu mere sembako kerek tineng corona gitu. Didoakeun ku masanya corona cing panjang umur gitu. Nah, begitu. Jadi cara kerjanya seperti itu. Orang yang meninggal dunia begitu, Pak. Ini sudah tidak bisa diantar. Ibu bapak pernah kemarin dengar ada yang meninggal karena COVID di Bandung, dikuburkan kemudian dibongkar kembali, itu kurang lebih 197 kuburan dibongkar kembali karena ternyata hasil swabnya negatif. Kenapa? Karena kalau yang meninggal di rumah sakit itu teorinya bukan di COVID-kan bahasanya. Ini maaf ya, bukan di COVID-kan, tetapi rumah sakit punya standar COVID dulu. Masalah nanti kesimpulannya dia negatif dan positif itu urusan lain. Dan ternyata luar biasa, 197 dibongkar kembali karena begitu sudah dikuburkan hasil swabnya negatif, dibalongkan. Ibu upama bade dibongkar teh Pak, eta teh kade Pak teu enteng. Kenapa? Karena kita harus negosiasi. Itu karena tidak mudah untuk dibongkar kembali. Akhirnya ada dibalongkar, anu dialihkeun ka Garut, ka Tasik, anu ka Bogor, ka mana we, kumaha anjeunna. Aya ibu-ibu carogena pupus Covid cenah. Kemudian 3 hari dari sana hasilnya negatif, dibongkar, dialihkan ke Garut kubur ayeuna mayitna ataupun carogena. Dia nelpon atau nanya ketika saya ngaji, Pak Ustaz, suami saya kemarin mati COVID dan ternyata hasil swab yang terakhir ternyata negatif. Lalu dibongkar kembali, saya alihkan mayat suami saya ke Garut. Pertanyaan saya Pak Ustaz, apakah suami saya di kuburan anu kadua ditanya deui ku malaikat? Coba pan di Cikadu teh geus ditanya ku malaikat, dialihkeun ka Garut, ditaros deui teh di ditu. Si kuring teh ari ibu salaki nu maot abdi nu lieur atuh cik. Teh atuh da teh enteng ngajawabna sok sobaganya. Ge sok kuieu si kan nu enteng teh pertanyaan tapi hese ngajawabna berapa. Pan ieu teh si carogena teh dilebetkeun di dinya di kuburan nu di Bandung. Ternyata pos negatif, dialihkan, dibongkar, alihkan ke kuburan nu anyar di Garut. Pan di dia geus dijawab, palinnya geus ditaros ku malaikat. Naroskeun, dupingkesna dialihkan, ditaros deui teh ku malaikat. Saur simkuring, teuing, tanya we atuh salaki. Tapi Pak kade gitu Bu siga nu enteng, tapi ini juga ataupun bisa jadi problem ini. Ari ibu naon maksada narusan kitu? Nya senabisi we pada di Cikadut lancar, di Garut jadi teu lancar. Jadi kasiunan bisa jadi pamajikan teh, bisi di Garut mah jadi teu lancar. Saur simkuring kumaha mun dibalikeun? Nya, kumaha mun diuihkeun? Ibu sugan we atuh nu di Cikadut teu lancar. Tah anu di Garut nu kadua jadi lancar. Nya kitu we enteng atuh. Jadi we teu lieur ka urangna. Tuh tinggal Pak batur nu kopina Ustad nu kudu lieur mikiran jawabanana. Karena apa? Karena ini persoalan emang tidak bisa disangkal oleh kita. Karena ini adalah sudah terjadi dan ini real. Saya pernah ditanya begini, Ustad, apakah virus ini ataupun apakah virus ini konspirasi atau tidak? Konspirasi itu kebohongan atau tidak? Saya menjawab virus ini ada. Masalah orang memanfaatkan virus ini itu urusan dia. Kalau dia memanfaatkan musibah ini dolim, begitu aja. Naon sababna? Da urang mah teu apal. Sok simkuring naros. Karasa keneh corona, karasa keneh hitut. Dugikeun ka ayeuna. Hitut mah aya, Bu. Begitu teh jauh alus ya tah. Nya, tapi eta cenah corona teu naon teu kaangse teu naon. Nya, hitut mah kaangse keneh. Ini yang disebut Quran menyebutkan bahwa ternyata Allah akan mengobrak-abrik sesuatu yang besar itu ternyata dengan partikel yang paling kecil dan sampai kita pun tidak pernah melihatnya. Seperti apa yang disebut virus ini? Saya tidak menyebut corona. Virus itu seperti apa?
Kita tidak tahu. Inilah hebatnya. Makanya bapak-bapak, ibu-ibu, tugas kita bagaimana? Tawakal ke Allah. Terus daya di jalan. Alat yang hebat, protokol kesehatan yang ketat, itu ternyata dugikeun ka kamari mudik wae teu meunang. Akhirnya tetap jebol juga, Pak. Naon sababna? Karena kita tidak tahu apa skenario Allah di balik ini. Kamari mudik arulah. Kalau lemur, indungna mah ngadagoan di lemur, sugana hadiahan di budakna. Di halangan, Bu. Ari ka kebon binatang geura murudul. Jangan pada uih moal neng, moal mah sanaon teu kaeng mudik, ayeuna nuju di mana? Di kebon binatang. Tuh si ari monyet di layar. Ari mah teh di layar. Ari monyet di layar cenah. Mah hampura we cenanya. Hampura we tahun ayeuna moal uih sok cenah engke tahun hareup lamun corona keneh tahun hareup teu meunang mudik tinggal milih. Rek milih monyet rek beli emak. Tinggal. Karena ibu bapak ini seperti enteng, tetapi ini menjadi persoalan. Dan saya, ibu-ibu, bapak-bapak, memberikan sebuah konsep. Apa? Karena manusia itu selalu berada dalam 3 kondisi. Manusia itu selalu ada dalam 3 kondisi. Pertama, ada masa yang lalu. Yang kedua, ada yang sedang dijalani. Yang ketiga, ada yang akan datang. Kalau yang lalu itu disebutnya historical life, sesuatu yang sudah lalu. Mata saur Allah anu atos-atos mah tong loba dipikiran. Tong lamun anu atos kalangkung mah tong dipikiran. Naon sababna? Nu atos mah can tangtu kajadian deui. Sabab lamun aya kajadian deui pasti eta teh riwayat anu engal, Pak. Kita sudah menikah dengan seorang perempuan, ibu sudah menikah dengan seorang laki-laki, kemudian sudah menikah dulu, padahal lamun sabulan deui kawin teh moal ka dieu teu bisa. Wayahna tarima nu aya. Kenapa? Karena mengukur sesuatu dari yang sudah lalu diubek-ubek dina emutan eta teh sok capek. Sok capek, Pak. Tetapi bagi kita ketika melakukan sesuatu yang sedang sekarang kita lakukan, maka lakukan yang terbaik. Kumaha Ustaz lamun anu engke kapayun, itu disebutnya misteri, disebut misteri kalai. Kita juga tidak tahu apa yang akan terjadi. Ibu, bapak kaemu teu tahun 2018 nepikeun ka 2020 hiji bakal aya corona, kaemu teu teu. Teu, Pak. Kusim kuring ge teu kaemu. Naon margina urang teh nuju kamari teh nuju resep-resepna sagala jebret aya ieu semua, dan ini sangat luar biasa. Tetapi bapak-bapak, ibu-ibu, 3 kehidupan akan selalu hadir dalam hidup kita. 1 yang lalu, 2 yang sedang, dan 3 yang akan datang. Tah kumargi kitu, ibu bapak kanggo simkuring ayeuna contoh. Pertanyaan tadi mudah, saya ada jamaah, Ustaz. Nah ayeuna cenah usung garing jeung mau. Ya, sadinten teh Pak murudul nu ngantunkeun. Ikot adugikeun ka simkuring sadinten 8 jamaah hungkul. Dinten ieu kamari 4, ayeuna 8, tos 12 2 dinten. Dan itu bukan siapa-siapa, itu jamaah, Pak. Dan itu saya kenal sendiri begitu. Kenal, ini kenal. Sampai harus lihat, Pak Ustaz, ieu teh aya naon? Seueur anu maot, seueur anu teu damang tahun ayeuna. Saya menyebutnya bukan tahun ini, tetapi pada minggu-minggu ini luar biasa, betul kan? Lurus. Ya, kajaba anu teu radio TV jeung nu teu radio medsos. Moal apa? Matak tong loba ting bacaan, jadi we segala kapikiran. Matak nu beuleuh mah tar mikirna naon. Naon sababna deueuh bacaan. Anu badarep saralem teh we tinggal Pak. Tara sugan mikir naon, tah anu palalinter mah sagala kapikir sabab sagala dibaca. Sagala dibaca. Lamun jami sagala dibaca eta teh bakal loba anu dina otakna. Matak lamun jami teu macana naon moal loba dina otakna. Sok mending beuleuh mending pinter. Bu, mending belat mending pintar. Anu belat mah dibere geuring teu apa. Mata neme aya informasi 190 orang gila itu yang positif corona sembuh 3 hari. Karena apa? Karena mereka tidak memikirkan bahwa dia sedang corona.
Jadi nu gelom teu mikiran kita ke corona lalu pangwe matak dosa lalakir we Pak pangian nya leres saur para ahli da panyawat mah sumberna tina emutan nya we matak nu gelom mah sarehat sarehat pan nu gelom tuang eta tinggal bu ngagoler di mana wae jaraja we sugan ngangge simut ngangge bantal henteu dibuligir sok nu gelom di Malaskara teu henteu disalahna nu gelom tapi cara raja gue naon sababna dari di kunci dari dia Pak mata pengloba ting bacaan lamun sakirana mau jadi guru mata mending lempeng we hirup naon sababna teu loba bacaan teh asa teu penyakit atuh da nya maca ieu aduh gebeg maca ieu gebeg maca ieu gebeg tungtungna maot teh ku gegebeg lain ku penyakit sabab loba maca ngagebeg deui kusim kuring diperhatoskeun laras Pak hampir semua itu ternyata yang terjadi pada saat ini itu rata-rata pikirannya itu ternyata dia tidak bagus. Makanya bapak-bapak ibu-ibu ketika saya tanya ini bapak ibu ini disebut dengan masa yang disebut dengan lembab dingin kayaknya iya tinggal murang kali namun margina murang kali jangan tedaman karena murang kali mah suhu tubuhnya dia itu hangat. Kalau suhu tubuh hangat jarang sakit, tapi kalau lembab dingin itu rentan. Ini namanya cuaca, namanya patogen cuaca. Iya teh Pak 3 tahun per 5 tahun bakal kieu. Kapungkur mah mararuyung mun hayam teh nya. Di bumi teh harareeng eta teh nu ieu rieu sakapeung lamun di bumi 8 jami eta teh harareeng sadayana. Ku sabab usuk corona jadi we harengheng. Itu iya teh karena musim ini jadi ini luar biasa. Nah ini disebut patogen cuaca namanya dalam ilmu medis. Patogen cuaca ini dia itu bapak-bapak ibu-ibu satu kalau itu akan atau akan menyerang orang dan orang itu akan sakit apabila dua satu energinya lemah. Energi lemah. Yang kedua apabila punya penyakit berat. Lamun aya jami gaduh panyawat abot nuju usum kieu teh rentan. Terus nuka dua dia tidak punya penyakit berat tapi dia energinya lemah. Energinya lemah karena pengaruh apa ibu-ibu bapak-bapak? Energi lemah karena pengaruh apa? Dia pikiran dan hati tidak bahagia. Eta energi teh bisa turun. Mata ulah rudet, naon sababna lamun rudet energi teh lemah eta teh Pak. Engke lebet naon wae gampil eta teh kitu. Makanya kenapa anak walaupun pre sakola budak mah kalem we. Sok cing simkuring naros Bu. Salami libur sakola murang kali jajana ieu jajana ngirangan teh. Teu malahan budak leuwih rewok naon sababna nya puguh lapar wae da di sakola. Ya, dacan tuang, dacan iya. Jadi si anak itu cenderung kenapa? Karena dia energinya kuat Pak, energinya kuat dan itu suhu tubuhnya jadi bagus. Makanya dia masuk. Contoh begini, kalau energi lemah, kemudian di dalam tubuh kita ternyata ada penyakit yang berat. Pada waktu pancaroba begini, ini namanya pancaroba. Pancaroba deh Pak. Jadi pancaroba deh tiis aya angin gelebug sia res cing sararia ka dieu teh pancaroban gitu. Oh gitu. So kiranya bapak-bapak ibu-ibu maaf ya kalau bapak-bapak ibu-ibu di sini walaupun tanpa jaket tapi bapak ibu pulang ke rumah itu keluar keringat dan lalu tidur tibra berarti bapak energi kuat dan tidak punya penyakit berat. Oh, Bandungan, ayeuna. Da ieu Bu, puntennya lamun ieu nuju usum kieu terus di luar kieu, da ieu teh rentan Pak. Bagi orang yang tadi, matak ibu bapak sumping ka dieu kudu guliga hate teh, kudu bunga, naon margina lamun henteu engke si angin bakal lebet. Entong virus angin we heula. Matak ke kumaha efekna? Satu efeknya. Ini efeknya ya, satu adalah apa? Paru-paru berdahak. Paru-paru berdahak usung kieu Pak jadi dahak teh ngumpul dina paru-paru mata lamun aya nu ngantunkeun ku corona itu rata-rata paru-parunya itu rusak nya kan gampil carana kitu we ngukurna teh kitu. Oh kenapa? Karena dia dingin. Kalau dingin itu si dahak tidak keluar dan dia mau mengendap mata kapungkur mah aya di gurah nya
aya nu diguna gini mah borolo eta teh ngaluarkeun dahak ti dieu. Kalau dia tidak seperti itu patuangan punten lamun nuju usum kieu patuangan Pak lamun teu kiat gitu kerabak kuliah gitu tah kitu teh disarada tah nya kade teh lain juri jerona teh sanes eta teh berarti kenapa di sini kita mulai ada yang lemah makanya dia mulas dia dan itu melilit sekali melilit tepugu-pugu pak teu nuang naon tapi si patuangan jo muralnya gitu jo murilit eta teh naon margina tah eta teh bu lebat naon margina si cuaca disebut teh patogen cuaca nu kitu teh jo mules ka dieu menyeri mastaka puyeng demam hararaneut kitu eta teh tah ayeuna teh nuju usum mata ke rumah sakit pinung corona sakali deui kinten-kinten lamun teu aya corona anu teu damang nu karya taun ayeuna aya teu nu ngantunkeun aya naon margina dan nu pupus taun ayeuna ge teu aya corona mah anger waktuna geus dicatet ku Allah atos da eta matos aya pan aya hadisna ibu bapak sok diajar nalika malaikat nitiupkeun roh dina 4 sasi dina jero patuangan ibuna tos ditantukeun hiji jodona 2 ajalna 3 rizkina 4 surga jeung nerakana mata sin kuring yakin anu ngantunkeun ayeuna mah da catatan di lauhil mahfuz tos aya jadi ka urang mah teu sieun nya naon margina da tos aya kalak gue da sin kuring teu apal Pak iraha-irahana tapi Allah mah maha uninga ibu bapak gitu apa tapi Allah mah maha uninganya tah eta jadi disebut teh naon patogen cuaca ieu teh jadi kumaha hiji tuang cing ageung nuju usum kieu mah omah tuang cing ageung haben we cuci tangan hari tuan henteu sok tataruang heula ge cuci tangan nyusul ieu mah teh kop ningali emer kokobo kokoboknya teh kop ningali emer kokobok ari tuangna henteu nya puguh di dieu muliat atuh ya karena apa? Karena makan yang besar itu dari dulu orang tua nyaranin begitu. Pokoknya mah mata kayak dokter tinggal viral, dokter Tirta. Obat kopi apa? Mangan teh naon? Tuang cing badak. Mata pula mun ninggal cara ge tuang ngajumbung tong dipelong. Tong dipelong antep we teh antibody naik. Geus pa era-era we jeung alas. Pas meuni ngadeunin tuang geus meuni era ngadungkuk kitu kan antep. Cek salakina teh sama manu era bapak mah teu geus kuat. Tuh, kan jawabannya teh gitu. Makan yang banyak, Pak. Jujur Pak betul. Bu, sakirana ngulibak engar, asup danan. Asli ini mah, ya. 2 apa tidur yang nyenyak awas lamun tos duduk bobok tong dipaksakeun naon sababna mahal oyong uninga lanung insomnia sageung ge 1,5 juta Pak sageung ge lek bobok 1,5 juta bobok manya urang haben ruangan lanong mata urang masuk di mana tuluh sok bobo bu batur mah hese sare urang mah hese hudah di mana wae ngelai teu make doa wae bisa sare batur mah geus ngadoa sagala da hese sare atuh Pak geus diubar doa geus beak kabehanana nya doa teh bismika Allahumma aslamtu qul a'udzu birabbinas falaq ayat kursi kabeh geus dibaca da teu bisa sare wae atuh Pak urang mah alhamdulillah sakapeung pokok doana jauh sare tah eta nikmatna teh mata nikmatnya luar biasa. Kenapa? Tidur yang nyenyak Pak. Jujur. Kenapa? Kenapa Bu? Lihat bayi. Kenapa bayi sehat? Antibodinya kuat. Karena bayi itu kalau dia ingin makan cuman menangis tidur lagi. Dia menangis gerewek tidur lagi. Kenapa? Kuat. Kenapa? Karena diantara untuk meningkatkan antibodi adalah apa? Tidur. So, ya. Jadi lamun caroge caroge sesah hudang ibu syukuran ka Allah. Alhamdulillah ya Allah atur nuhun abdi ngadu caroge batur mah sesah sakit abdi mah hudang nah gitu tapi asal aya mah rezekina nya lumayan halawora ibu sok tinggal saya punya pasien Bu dia itu apa dia tidak kentut Pak 1-2 minggu yang uningan jami teh hidup 2 minggu eta teh dioperasi 21 juta Pak Maus 21 juta itu biayanya iya satu kali kentut 21 juta dioperasi teh eta sakali kabayang
lamun ayeuna di bumi itu tuh aya kali bilang sabaraha cenah pun cek mah tara boga duit bilang heula hitungna sabaraha sok kali 5 segalanya 5 kali tamat 21 juta karena emang mahal awas Pak ini sangat mahal betul mahal. Kenapa? Karena kalau orang sudah tidak ada, kalau orang ini, Bu, maaf ya, kalau orang sudah diambil oleh Allah rasanya, itu sudah tidak bisa apa-apa. Di dia teh ku Allah teh dipasihan syarat tuh. Di dia teh. Ini syarat ini hebat. Dia kalau asin dia ikut, kalau dia manis dia ikut, kalau dia pahit dia ikut, kalau dia itu ini apa, dia ini apa, kemudian dia itu samar dia ikut Pak. Satu awas Pak ya. Ini satu rasa dicabut oleh Allah, itu harus disuntik di sini. Dan disuntik di lidah itu biayanya mahal. Maka ayeuna riwasnya teu aya rasa kabehanana jauh deg-degan alas ya. Pak, ieu mama tos diludit teu karasa tuang dengan naon ge cek salamina teh. Lagi soeb. Ya, lagi soeb mama. Entong saur sim kuring lamun bojo ayeuna geus teu aya rasa ti dinten ulah makan di sebet Pak. Cana keula ka restoran. Cana ke rumah makan, ternyata dibawa ke rumah makan ngalibat. Ay mama di imah mah cenah teu bisa asup ali di rumah makan ngaliman. Sigana ieu mah salama rumah tangga can pernah dibawa ke rumah makan. Jadi eta mah sigana protes si lidah teh begitu. Tapi kuncinya adalah apa? Bapak-bapak, ibu-ibu, ini harus dipahami dulu. Karena pada prinsipnya adalah Allah memberikan sesuatu kepada kita ini tidak dalam keadaan yang kita tidak sangka. Jadi kumaha tuh ibu nyapa kurang tidak ketinggalan ya. Proses manusia itu dari mulai dia itu diciptakan oleh Allah itu bakal seperti itu ya. Ku Allah dipatos digambarkeun urang ngadinten teh kieu. Mata simkuring marhatoskeunnya lamun ku urang Pak diperhatoskeun jalmi henteu tiasa sandayana sami kaos urang. Aya nu kieu, aya nu kieu, masing-masing memiliki karakter yang berbeda. Makanya hadirin Bapak-bapak, Ibu-ibu, kunci bagi kita adalah poin yang tadi. Ya. Jadi kena kumaha Pak? Bu, kena kumaha? Bobo nutibra sok dugikeun ka aya kasur pangaosna 58 juta khusus eta mah keur anu teu bisa bobo engke teh dipencet keluar aromaterapi Pak teng dalu dia ngantuk aya ibu-ibu di Bandung hese bobo meser kasur do eta dipencet teh bisa sarewa. Ibu pantos meser kasur eta duka Pak Ustaz. Nah atuh teu bisa bowe mikiran anu 58 juta. Jadi kesimpulannya manu eta ya. Jadi dua. Betul kan? Ya, Ibu lihat ya. Maaf ya. Anak yang hiperaktif, kalau dia tidurnya bagus itu bisa turun. Kalau anak hiperaktif begitu kan? Budak teh budak cicing. Kitu kayak itu kan Pak. Enggak apa-apa. Budak bangor jeung budak baung beda. Lamun budak bangor biasanya pinter, lamun budak baung beda deui Pak. Kenapa? Mata ke perhatoskeun Bu, ieu teh budak teh bangor baung. Tidak setiap anak bangor itu baung, tidak. Da budak bangor masuk pinter, disebutnya hiper. Kalau anak yang hiper itu biasanya bisa turun hipernya dengan apa? Tidur. Sok bobokeun budak. Naon sababna kapungkur mah kieu Bu aya murang kali teh bobo siang. Nah itu sudah diajarkan. Malahan Nabi sallallahu alaihi wasallam sudah mengajarkan kepada kita kalau malam itu disebut walaili idza yaghsha. Tapi kalau siang ada 3 tidur. Pertama ada hailullah, yang kedua ada qailullah, yang ketiga ada ainullah. Kata Rasulullah ada 2 tidur siang yang tidak boleh dianjurkan. Pertama an-naum ba'da sholati atau ba'da subuh. Kalau orang sudah selesai subuh jangan dibiasakan tidur. Naon sababna mengaruhan karena gerak otot karena rezeki. Pas bobo atau walaupun dianjurkan tidur, tapi kata Nabi tidur yang ini tidak dianjurkan. Kapan? Itu pada subuh. Tinggal apa? Jangan dibiasakan pada subuh. Kalau pada subuh itu minimal tahan 1 jam. Gugah urang Pak. Tahan ke urang. Kenapa? Karena itu kuncinya. Yang kedua yaitu an-naum ba'da asri.
lamun bobo saatos salat asar kapungkur sepuh kapungkur sebat ieu tong sare sareutnakeun eta teh sok gelok itu bahasa dulu. Dan ternyata orang yang dia tidur dari asar ke maghrib itu sebetulnya bukan enggak, tapi ada saraf-saraf yang terganggu. Maka bobo mah siang. Namina koilula setengah 11, jam 11, jam 12, jam 1 maksimal dugikeun ka jam 3. Eta bobo dianjurkeun ku Nabi eta mah namina koilula. Ari anu 2 tadi mah teu dianjurkeun ku Nabi. Kumaha Ustaz lamun abdi mah tamat di subuh nepikeun ka magrib. Cing eta bahaya teh. Ari eta mah tos los eta mah nya. Nu eta mah keun we tong digugahkeun sigana eta mah tibra nakar nu kitu mah. Engke teh tos salat magrib teh Bu, sare deui we dugikeun ka enjing. Orang-orang seperti ini pun ada. Malahan saya pernah bertemu dengan seorang klien, seorang pasien, dia tidurnya sudah 5 hari 5 malam. Tapi aneh Pak, si cai mah lebat teh. Karena selang nganteung mah saya menyimpulkan orang tidak makan 1 minggu betul Pak kuat. Tapi kalau dia itu tidak minum itu 2 hari bisa mati. Jadi bobo tapi cairnya lebat, tapi tetua. Nah itu hebatnya. Makanya betul kan tidak boleh dehidrasi. Makanya dalam kondisi seperti ini ibu bapak tekenging kakirangan cai, terutama nu handeup sok dah. Kalau teh nu handeup tekeng nu tiis. Ngaranna adi eta teh janten teh tidak terjadi patogen cuaca namanya. Kedah ulah kosong. Mata ibu lamun aya malak-malak teh contohnya punten ieu mah sakedik. Punten ieu mah. Lamun aya nu hituna teh meletet pisan bau eta teh dilebetna teh kotor. Ieu nya kotor eta teh. Pas mun kitu teh mun bau ceuk salakina teh. Atuh mah tinggal ngangse bapak mangaluarkeun naripu. Mama mah atuh tinggal ngangse atuh tinggal ridho we karena Allah gitu. Lain ridho atuh Pak iku bauna cenah. Tapi bapak itu bisa hilang dengan minum air hangat. Itu bisa hilang. Kalau anak Bu ya, kalau anak itu kentutnya peledak itu asam lambung naik namanya. Biasanya anak makannya kurang bagus. Makanya kasih apa? Air minum hangat. Engke si cai hangat lamun lembut karena usus eta teh biasa mengendalikan asam lambung. Nah, janten teh kenging dehidrasi. Maka kapungkur kitu, eueuh cing seueur nu haneup. Beres. Beriji tah? Bu, sabariji kana tablik akbar mah naon we. Da ieu ge sami Pak, da ieu ge da ilmu. Naon da sim kuring we ge diajar yang apal kieu teh. Baru kana sanes ilmu da ieu teh cocok jeung hadis Nabi. Kenapa? Kenapa Rasulullah jarang sakit? Karena Rasul suhu tubuhnya bagus, namanya mijaj. Suhu tubuh Nabi kan bagus Pak. Dia jarang sakit karena apa? Karena Rasul selalu hangat. Makanya istri Nabi 9. Kenapa? Hangat Nabi itu. Paingan. Ke rumah hiji rudet tiis. Ya ibu sarwanya. Keur masalah kita nya buta hiji rudet ya beuki we atuh jual ieu we jual langsung ka disingkat esnya ya. Ada regdeg we kan kitu. Makanya kenapa di laki-laki ada prostat? Karena dingin. Karena dingin, terutama yang sudah tidak punya istri. Itu bisa itu. Kenapa? Tetis atuh. Mata kalau aya aki-aki 71 tahun, kemudian dia punya penyakit itu dan istrinya sudah tidak ada, obatan dengan hiji naon pasihan we bojo 17 tahun grasok jual hangat deui. Begitu. Nah, ibu bapak itu. Kemudian yang keempat, apa? Yang keempat, wa'tidal qurba haqqahu, jeung dulur entong pasea. Awas, lamun jeung dulur pasea antibodi lemah. Jujur, ini hasil penelitian. Lamun jeung dulur akur eta teh sok saya antibodi teh. Sok geura. Punten nya ya. Urang mila gaduh murang kali Bu. Tinggal we rai jeung rakana pasea wae siga nu garoreng hate eta teh ka ibuna ge antibodina lemah besok. Mikiran si teteh itu jeung si Aham nikir wae siga nu teu akur mama senah tuh jauh ieu ka ibuna teh saot nya tapi lamun ninggal akur putrana teh jeung mantuna eta teh jauh sehat gitu. Betul Pak. Kenapa? Karena emang di Quran juga sudah dijelaskan sakitu. Naon margina sim kuring nyibatkeun omat jeung rai raka entong pasea kudu akur. Satu karena rahimnya sama. Betul kan? Kan rahimnya sama.
Yang kedua darahnya sama. Yang ketiga kemudian apa, otaknya masih dari ibu dan bapak yang sama. Kenapa harus bertengkar? Tapi jeung kuring menakan aya jeung adi jeung lancekna teh teu akur we. Lamun aya lancek nyewa ka urang lah nyewa Pak. Kenapa? Karena itu yang membuat antibodi Anda akan lemah. Sok hoyong kieu antibodi cing akur jeung dulu. Sok naik antibodi. Gitu. Kartos ya. Siga nu enteng ieu teh. Padahal aduh eta teh lalawara. Kusim kuring diperhatoskeun. Mata lamun murang kali guntrang raira ka antep tong dicerek. Entong dicerek. Buntak di bausanya habis minggir ku budak guntrang wae eta jeung adina keun bae da canjing batur. Budak lamun nuju bu guntrang ku urang minang dicarak ya kana sok tarawawuh di mana ke dewasa. Sok tarawawuh eta teh. Mata kitu we budak teh hotel jeung ieu, guntrang jeung ieu antep ngarah naon? Ngarah si budak teh engke teh apek. Saya tidak pernah kalau kakak ada rai adu jadi dia tepat ngonrek mandi bareng pak tadi caricing dah gitu dah omongan budak mah tadi mah gerak WC teh lowong begitu ayeuna milu mandi bareng dua anak kudu aya we omongan jeung pigunterengeun tapi dah resep merhatikeun ananya naon sababna sehat eta teh hoyong ibu budak ayeuna henteu guntang alhamdulillah Pak Ustaz abi mah pun anak ngabageur ti subuh nepikeun ka isya ngaharuleng lain bageur eta lain bageur eta mah dengar kalongeun malawur bisa ririwit budak kitu nya jadi adu mastaka diadu sampean budak teh sehat atuh Pak naon margina teh eta teh bakal mawa akur laresnya tapi lamun budak sagala dicarek sok diriwit tapi murang kali lamun diantep sok katinggal jajan antep teh budak kulit dina taneuh teu kudu dicari naon sababna sabab sadayana ge diciptakeun ku Allah dina taneuh hoyong uningan naon sabadana saur Nabi lamun aya anjing menjilat wadah maka kata Nabi cuci 7 kali tapi yang terakhir pakai tanah. Kenapa harus pakai tanah? Karena tanah adalah sebagai penghancur mikroba. Mata budak sok tidak melimpah dina tanah sok sehat. Sakitu we. Kenapa? Mikroba dalam tubuhnya itu dihancurkan dengan tanah yang dia sentuh. Terus kapungkur sepuh sok aya kulanas. Terang kulanas. Hanapkeun sampean kulanas. Eta teh sok sehat pada gaduh panyawat abot tara. Tara anu kulanas mau beda penyakit berat tara. Naon penyakit teh kulanas. Rameheun kulanas da tara gaduh anu arabot penyakit teh. Naon sababna? Sabab dina tanah. Gulai kantos nguping kantos ningal aya muning hareng. Aya muning sares mah. Muning majara raga kuwi naon da dina tanah atuh ide lipek. Gulai dina tanah teh terus manina gini nu cai kotor begitu. Saya kemarin ngaji di mana ini lupa lagi. Ada seorang ahli ikan. Dia mengatakan, "Ustaz, lamun lauk hayang raos eta teh balongna kudu kiru." Tapi lamun lauk biasana balongna bersih teu raos laukna. Oh, jadi bener. Nu kiruh teh eta teh nutrisi. Mata kalau budak kiruh eta teh kuat. Budak kiruh mah kuat. Eta teh salah rehat atuh. Pernah dengar Jaidul Akbar ngomong begini, anak yang sering dilarang di tanah itu biasanya ririwit. Tapi anak yang sering dia bermain di tanah biasanya kuat. Gitu. Kuat kan. Moal naon. Nya, ulin di sawah. Pak, lamun ngantun ge diasupkeun ka imah. Ada loba nu kieu. Tuh kitu keng. Adre, jangan keluar saya. Nanti ada kepul. Budak rek ulin dicarek lah. Beuseun aya kepul budak teh cicing kaasup ka jero imah. Nolong dina kaca. Adre, jangan di kaca nanti ada kepul. Budak nolol ulah, ulin ulah. Tungtungna gagajengan tadi na kursi. Adre, jangan kepul. Atuh cebudak teh di mana nu kebulan atuh. Asupkeun kana kulkas. Ceuk budak teh asupkeun kana kulkas sakadu mah ngaran teh aya kebulan, bae teh diasupkeun kana kulkas dilebet teh ngepul nih. Ibu di mana atuh Pak? Da moal aya. Nya moal aya moal. Sok budak mah kitu, sim kuring ngahaja lamun aya hujan cenah hujanan budak. Ni apa wah ningali budak hujanan nya tinggal. Ku urang aya teuing hujanan. Rieuh cicing di imah. Asup ka imah. Jauh hareuing we. Ari tadi dicarek hujanan teh ngara bisi rieuh teh dicarek teh ngaton. Duh muriah budak. Kenapa kamu ya?
dipandang di kitu teh kamu hararanut cek budak dicare kehujanan tuh tapi kurang kali makan dah sehat tinggal kenapa karena di Quran sudah ada wayan ataupun wa anjala minas samai ma'an liyutahhirakum Allah menurunkan air hujan itu untuk membersihkan bukan untuk membuat kita sakit yang membuat kita sakit itu pikiran mun gebret hujan terus pak ka urang kahujanan kepirieun ya rieu kira nya gebret hujan sehat ya Allah beda itulah kunci paham ya begitu mata kamari aya video bapak-bapak 45 tahun itu gogolosoran dina teras baru hujanan sorodot viral kemana ieu si bapak ieu sigana ieu teh keur budak minang dicarek jadi we eta ibu hoyong salaki sosorodotan 70 tahun babari hujan biasa santai kenapa karena itu omak ibu jeung dulur kudu akur nya lamun aya dulur nyewa ka urang doakeun kenging hidayah namun ayat dulu nu ngewa ka urang hasudkeun bae dan kenge hasud capek sorangan kenapa hasud dia berarti urang maju lamun urang nu hasud berarti urang teu maju sakitu mata doa guru simkuring kapungkur tah sami doana usia tu guruna Ustaz Iman kan doana kumaha ana mah ngadoa ka santri cing loba nu hasud begini dugikeun ka payun simkuring teu ngartos naon pun guru ngadoa eta ustad nah ngadoa teh cing loba nu hasud lamun anta loba nu hasud berarti maju sakit karena nya lamun jelema loba nu hasud ka urang teh maju lamun jelema eueuh nu hasud pisan berarti urang teh teu maju nya eueuh ngomongkeun pisan ka urang alhamdulillah abdi mah tara diomongkeun ku sasaha ge abdi mah ngomong sorangan atuh geuring itu mah nyarios sorangan atuh teh damang gitu mah nya tah eta apa kuncina janten omat jeung wargi jeung dulur cing akur ngarah antibody naik punten nya lamun urang ngantunkeun eueuh nu ngurus pada ngantep kudulur mah moal Pak kudulur mah moal dugikeun ka kamari aya kasus dia dibawa ke rumah sakit tidak diterima akhirnya meninggal di jalan digolerkeun Pak mayitna teu ngurus naon sieun covid akhirnya abdi mah Ustad da pun lanceuk ku abdi we diibakat teh nya eta perlu antibody nah ya berapa beriji kan kau sabari ibu apa kade jual tuh Ustaz Barho nya sakinten Barho mah bubar poho ieu mah can bubar geus poho nya 5 ibu ya ini 5 kemudian apa yang harus kita lakukan yang kelima adalah ibu bapak dengan kondisi seperti ini jangan pernah meninggalkan ibadah dan Quran omat Quran kudu aya waktu dibaca Quran sok urang kali mah ku urang tidak maca Quran kulu a'udzu birabbinas urang justru orang tuanya supaya antibody da budak mah antibody na kuat kita apa yang harus betul-betul kuat kenapa maka kita baca Quran setiap hari Pak Brunei Darussalam sekarang sudah bebas tidak di masker kenapa karena Perdana Menterinya menyarankan dan menganjurkan setiap rakyatnya 1 hari baca Quran 1 juz dan itu pada waktu yang sama jadi pada waktu yang sama yaitu apa jam segini semua harus berhenti baca Quran semuanya bergetar dunia bergetar Brunei Darussalam akhirnya Allah kasih rahmat dan anugerah mungkin virus itu dicabut bukan karena Allah tetapi karena rahmat Allah Quran ibadah ya banyak kena waktunya dan udang kan wah mahnya ibu bapak aya waktu lah muka HP masa berajam gitu. Tapi baca Quran itu tidak mudah karena apa? Karena kita sedang berperang dengan setan luar biasa dan badi kersak ini baca Quran begitu orang muka gejo langsung lah nya ari muka imah pak video masa berajam dia kuat tapi muka Quran luar biasa itulah yang harus dibangun oleh kita dan yang terakhir adalah apa? Ridho terhadap ketetapan Allah. Ustadz apa ridho itu? Orang ridho itu kalau ada masalah mencari solusi. Tapi lamun jalmi aya masalah neangan penyebab ieu jalmi teh teu ridho. Paham? Paham Pak? Bu?
aya jami ngantunkeun kunaon lamun jami ngantunkeun ditaros kunaon naon penyebabnya itu biasanya sulit untuk menerima. Tapi kalau ada orang yang meninggal lalu kita ridho, dia akan mengerti, oh iya ini sudah dari takdir Allah. Contoh deh, ibu teu damah, bapak teu damah, tong milarian penyebab eta teh sok hese obat. Kumaha carana? Cing ridho we ku Allah dipasihan panyawat eta teh sok aya ubarna. Kenapa? 80% orang ridho solusi. Tetapi orang yang tidak ridho itu ternyata 80% tidak akan ditemukan solusi. Kartos Pak, Bu, kartos mun gaduh masalah cing ridho kita bakal dibukakan ku Allah mas solusina. Tapi lamun ibu bapak terus mempertanyakan apa penyebabnya, itu tidak akan ditemukan solusinya. Budak bawang wae entong tinggal apa penyebabnya. Pak, kunaon itu budak teh bawang wae sugan di mana, gaul di mana, capek apa, engke akhirna urang bakal suudon. Sudah begini, anak kita bermasalah, terima oleh kita, ridho, bakal aya solusinya. Sok, coba. Kenapa? Karena teori ini sudah dipakai di kedokteran. Kalau ada seorang pasien yang ridho, itu ternyata itu dapat menyembuhkan tingkat penyakit yang diderita. Tapi lamun aya jami dibere panyawat dari ridho, capek kena otak. Kartos, mun nyeri tuur, ibu tong nyalahkeun tuur. Kunaonnya tuur teh senengnya nyeri wae ningali tuur batur meniresop cenah aceleng-acelengan. Nyasa ningali ibu itu mah aceleng-acelengan ku tuur teh. Ari ibu nyeri wae sudah enggak perlu ya Allah, alhamdulillah saya diberikan penyakit ini dan saya ridho menerimanya. Engke teh jauh boleh heo Pak, lanungna jol aya we. Catat ku sadayana. Lamun aya jami di lanung tebih bari mahal eta teh awalna dari tidak ridho. Padahal Allah mah lamun nyiptakeun penyakit lanung nanti di dinya keneh. Nan anu hese teh ridona. Sok, coba. Ayah nu kamar mana Pak? Saya Pak. Ayah ada orang Pak. Dia sudah sampai ke Jerman, dia ke India, hampir habis 500 juta. Tepira penyakitna ateul. Ateul Pradi. Padahal ubat ateul mah paling babari Pak di dunia. Aslina. Lamun ibu bapak ateul ubat mah paling babari. Naon? Garo. Sok di mana? Tidak bapak ateul garo we, cager langsung. Iya mah tos digarot teh cager wae naon sababna rudet dia tidak ridho. Akhirnya apa? Sudah kesana kemari Pak Ustaz. Abdi teh tos capek lalanung teh ka ditu ka dieu tos saep artos kumaha tuh. Ayeuna mah urang sangakeun we ka Allah. Lain ti awal lah tuh. Ari geus kapepet kakara urang sangakeun ka Allah teh eta kabiasaan jami teh. Di mana geus kapepet urang sangakeun we ka Allah. Lain ti awal sangakeun ka Allah teh atuh. Akhirnya apa? Betul Pak. Begitu dia menerima ridho dan dia itu betul-betul diterima dengan luar biasa penyakitnya gorehel teh. Di pengkeren bumina aya binangan. Ku anjeunna teh dipetikan. Di kitu we diracak balurkeun kana akeul 3 sasi dam. Nya. Nah atuh jiji ke Amerika ari kudu di binahong mah. Tanya aja tadi. Ku Allah diuji heula ridho jeung hidayah. Kahartos Bu. Pak sakali deui teh eta ti sim kuring tong lami-lami teh kan tadi ge cekap jam 8 nya. Jadi saya menerangkan bab ini untuk semua aspek, bab anak, bab rumah tangga, bab rezeki, bab apapun itu semua berkisar ke kita dulu. Lamun urang antibodina sae ku Allah bakal digampilkeun naon wae. Tapi lamun urang antibodina awon Bu solusi Pak dipayunan ge ku Allah dipoekeun. Sok di situ tercantum. Berarti kita harus belajar setiap hari kepada kehidupan manusia yang lainnya. Untuk itu bapak-bapak ibu-ibu simkuring ngadoakeun mudah-mudahan bangunan ieu ge rengsek ngarengsek. Insyaallah mudah-mudahan ari tos ditinggal ku simkuring mah biasana moal. Nya urang tinggal ya. Insya Allah jawab berebet ini mohon kan Bu kan minimal orang itu kan kalau sudah bertanya kita yang naros gitu. Saya nanti insya Allah dalam artian begini ya kalau ada yang bertanya tinggal dihubungkan kan gampang artinya kan seperti itu ya. Yang kedua adalah apa, mudah-mudahan sarana pendidikan ini harus ada karena lembaga pendidikan di satu daerah kalau tidak ada itu akan terjadi kemandegan ilmu.
Dan itu regenerasinya akan sulit. Bapak ibu nu di darama di luar kota, di mana uih hadir teh hiji waktu mah kudu disiapkeun sengsarkeun rezeki teh keur ngabangun masjid jeung lembaga pendidikan. Dan saya yakin ini bisa. Ustaz Iman gebrakeun Ustaz. Di dia seueur jalmi nu potensi. Lamun hiji lemur hayang makmur jeung beunghar tong pedit di mana urang boga rezeki sakitu. Tapi lamun pardit wae ada teh sok miskin atuh teu eureun. Nah, dalam bal atuh boro-boro mere keur batur sok lamun ibu teu percanten ieu nu ngariung di dieu sadayana ngemut enjing ti abdi tah tehonna ti abdi semena ti abdi ieu na beres. Ibu lamun teu percanten ku Allah digentosan 700 lipat. Ngan kudu pol hatena ulah deg-degan. Mak nyarek ngenceng di pulangan. Kan saya duit 10.000 rek ngenceng 1.000 di daguan di pulangan nggak daguan kira disusul ka DKM Pak punten abdi tadi 10.000 nah nyungkeun we angsulanna 8.000 beug eta Pak anu katilu ibu banyak bapak selama ada anak-anak yang belajar biasanya kampung itu akan berkah. Kalau sudah tidak ada anak-anak yang belajar maka kampung itu tidak akan barokah. Kata Umar bin Khattab tingali we hiji daerah mah lamun budakna geus teu aya nu dialajar berarti daerah eta dicabut ku Allah barokah. Nah, dengan adanya haflah imtihan ini berarti mudah-mudahan kampung ini barokah. Insya Allah saya yakin. Sekali lagi mudah-mudahan acaranya lancar, sukses dan sehat walafiat. Hapunten anu kasuhun insyaallah ke kepandisan suatos mudah-mudahan aya di waktos aya di umur aya di rezeki biasa simkuring silaturahim ka di insyaallah mudah-mudahan Allah prasnan tayungan kanggo urang sadayana. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.